udah pada subscribe belum? Sebelum lanjut ke videonya, subscribe dulu dong. Karena subscribe itu gratis. Saya hitung dari 1 sampai 3. 1, 2, 3. Terima kasih yang sudah subscribe. Hatur nuhun. Mana tuh pakai motor? Sinarion gini yang kena sepeda. Oh, bensinan motor na. Ngerek karat asih sia. Ieu mah sehat. Din jam sabaraha? Heeh. Katara ge jam 7.18, encan lah ka asup mah setengah 8 ieu, kalem we. Nyanya apa ayeuna aya murid anyar? Oh, eta ari sih. Menurut informasi yang a terima mah cenah aya asarek aya cenah ayeuna teh. Sore nama wewe ai sih. Kode atuh. Oh, nah. Atuh yang ih ah, tenang we tuh. Bupak pep pep bupak pep pep. Emang iya dunia milik mana berdua ha? Alam mah atuh coy. Ah, kudu sok sewot pangnage gera neangan ka bogo. Oh no. Oh di mang arek aya murid anyar. Heeh, cenah mah. Kanit. Masalah murid anyar milik aing. Icing. Rek geulis, rek goreng. Milik nu aing. Nyaho lah aing geus boga ieu bebe bieu. Ari kok. Si aing teh dianggap di dieu ka dia aja melimpah jeung eta. Oh, nyaho. Cici jam berapa? Eta meureun tah, murid anyar teh. Oh, eta meni-meni. Wah, ini naon? Si aing cengos. Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi Bu. Sekarang Ibu mau memperkenalkan murid baru pindahan dari Jakarta. Namanya siapa Bu? Baiklah kalau begitu, Neng, kenalin ke depan ya namanya. Perkenalkan nama saya Tia, pindahan dari Jakarta. Nama panjang saya Tia. Sugan Aila. Aila. I love you. Oh no. Abi mau ke mana ya? Abi agak mau ke siapa aja. Kamu anak ulung si Bebe Lila.
kesal ada gua anak. Hei. Kita gini. Mana dia Mi? Lami. Tadi titik pas jajan hura. Pengajakan jajan. Ulah sekolah we lah. Hayu we selang polos. Oh, no. Wah, kerasa kebohongan di sekolah mah. Hayu we. Sekolah heula tuh. Terus segera ih menyasa buat bobogohan tuh among-among. Kayak we emang nah terus mulang sekolah tuh. Lamun lah, hayu lah ini. Oh, no. Among ih. Sekolah heula ning bolos. Ayo atuh mungkin pasihan kasihan. Kasihan naon ah? Sekolah heula mah anak. Ya tuh. Duh, gimana dicium, oi. Gimana diciumnya, aduh. Kamanakan. Kamanakan, Dit. Oh, no. Sampai aduh lah, biar kena kota doa. Ya, tuh. Baru dak kantin di euy. Sinarion si ka kantin. Tah aing ditinggalkeun sorangan di dieu. Sanggup teh. Tuang, Bu. Mohon. Iya, Bu. Ketemu mohon. Ya leut naha. Ada Tia ka mana nya? Ibu asalami kalau ningali Tia sareng Fajar. Oh, si Tia sareng si Fajar, Bu. Muhun. Puga abg sami, ene teh tara ningali tos kada lami. Tos tara ningali-ningali duka ka mana? Muhun, puga ibu teh kada pada ka sepuna ka Bumina, kada taroskeun. Kitu lama atawa napi izin atawa napi ka mana kitu. Aya ieu sepuna ka sakola. Mun saya bu kitu mun bilih aya nanaonnya, Bu. Oh, mangga Bu, menawi naon aya naon? Iya bade tumaros Bu Mina Pak Aji pang mana nya? Anu ieu Bu ta Bu, anu cetna koneng, aye pisan payuna. Oh. Mohon haturun atuh Ang. Mohon mangga Bu, mangga. Iya nya. Dang-dang heula ah. Bisi kasep bapana. Sugan we bogohon ka Ucu. Mangga Bu, mangga calik Bu. Aya pikir saya naon Bu geningan asa sinantenan tah kitu ibu ka dieu kitu pamanawian aya anu penting kitu. Puguh oh, iya Pak, perkawis Neng Tia entos sababaraha mingon teh teu lebet ka sakola. Oh no. Ya abi salaku ti wali kelas di sakola lah perwakilan gitu. Bade meluruh hadir teh atanapi Neng Tia teh teu damang atanapi kumaha gitu. Da kedayatan lawarna panginten ti abi ti pihak sakola di aya naon. Ya Bu. Eta Neng Tia teh putra abi unggal enjing oge angkat ka sakola. Tadi ge marahan mani enjing keneh angkatna teh. Asih mohon eta teh putra teh dialihkeun ka dieu teh ti Jakarta. Di dituna teh sok sakolana belang betong bae pangna dialihkeun ka dieu. Tapi di dege kitu nya tara sakola. Mohon Pak eta teh. Oh. Mohon hangga atuh ku abi dieu. Ari wis sakola bade di taros tah
hari tara sakola mah. Mohon-mohon mangga leruskeun. Atuh nuhun Ibu karena perhatosanna ti sakola sareng informasina kitu tah. Sami-sami. Mangga bapaknya abdi bade mulih. Iya meni teh ngaleut Ibu meni teh aya cai-cai acan. Abi sari buyur. Ibu mah sok biasa bae ah. Anak-anakan teu di kota teu di dieu hayo we nyeun masalah di sekolahna teh. Oh no, Subah teh ari dipindahkeun mah ka lembur kitu tah arek bageur di dieuna. Tapi geuning kitu-kitu keneh lain solusi ngaran-ngaran pindahkeun budak ka lembur sangkan bageur teh bareng kitu tah. Riut, riut, riut. Kayak kieu mah budak kudu diteangan. Da geus aya laporan ti sakola. Yen budak teh sok bolos bae. Bener ieu mah kudu diteangan, ulah diantep. Diantep mah bisi kalah ka jongjonan ta budak. Nyaan aya mah diteang lah. Oh no. Ah, saya A. Water. Cici sih, kemarin sih sekarang lah kalau di daerah Rio. Cici kembali. Asih itu sih gak budak orang. Bener cek guru, nah iya mah. Dah pegawai nate bolos sih beren bolos. Oh no. Bener-bener kudu samperkeun iya mah. Iya we nyapagawe ante. Bolos we jeung bolos. Di imah mah indit. Bener tadi aya guru ka imah teh. Lain bohong eta guru kalaporkeun dieun budak aing tara sakola teh. Kanyahoan aya mah di dieu. Eta satu eta. As, gini aya bapak. Kanyahoan aya mah tara sakola teh. Bolos bae ti imah. Tadi aya guru ka bapak ka imah ka ditu ngabejakeun di antara sakola. Kumaha di antara sakola? Sudah si itu si Pajar ngajakan we bolos ka abi. Ini kalah ka urang. Tadi si Tian ngajakan bolos. Oh no. Oh, jadi si Pajar itu budak itu ngaranna si Pajar. Pajar. Jadi budak eta nu sok ngajakan be dia bolos teh nya. Hei, Pajar. Awas ya nya sok ngajakan me bolos ke anak aing. Si ajen aing ke hal. Awas ya ku aing. Nah maksudnya mana sok ngajak ku anak urang bolos. Terbolos ya mah. Untuk sok ngeles ya teh. Kata di mah si Deng Tianan ngajakan. Temungkin, temungkin anak urang ngajak mana bolos. Yo, mana pasti lagi nu ngasok ngajak ku bolos. Mang bener atuh lah. Ngajak ku teh bener. Makan mang. Ngajak kau bener ke anak urang. Itu ulam. Iya, mang cai heula we. Awas neng Tia nya. Tong di deukeutan deui budak nu kieu mah ayeuna mah. Oh no. Komo kudu bobok ka budak nu kieu. Geus anu mah hitong balik jeung bapak. Ayo balik. Kumaha dia kalah urang disalahkeun. Padahal si Tia anu ngajakan we bolos teh. Ieu mah kalah ngabalik-balikeun we fakta. Ah. Oh no. Kana mah keueul ka si Tia lah. Baik. Tembogra itu meni duduan bae di kebon oge. Bari pacekel-cekel deui. Terus mana siriknya? Oh. Terus hayu maneh jeung urang. Hayu. Hayu. Jalan-jalan. Ya nya saya nu bingung. Nah, ari si Pajar. Iya, teka tembo-tembo aina. Teuing euy. Mane na foto. Oh, geus teu geus ara barang aina mah. Kana-kana geus boga kabogoh aya eta anu mundur baru teh geuning. Heeh, eta anu. Ya patut diperhatikan ya. Cuang diteangan aina. Ayo. Diteangan we. Yuk.
Pun, oi si Tia. Ya makalah urang we anu dicarekan. Hukuman yang anak-anak anu ngajakan we bolos teh. Oh no. Pokona nama keheul ka si Tia lah. Keheul. Becek. Becek. Pokona mah ieu nama teh kareuel lah. Oh no. Mak itu tudah. Aya nu mamang kene ulin jeung domba. Nya, Mbak. Domba mes ya. Domba me. Ya. Gimana nya Fajar? Abi meni asa gede dosa. Kemana nya? Pokona mun panggil harap minta maaf. Ih, jadi itu si Gak Fajar. Tapi udah bener itu teh Fajar. Lah, naon dia lah, naon. Maaf atuh. Teu percaya deui aya nama. Kuda kemari ge kalah urang we anu dicarekan. Sadicarekana ku bapa maneh, ini muncrat-muncrat kana beungeut. Urang mah moal percaya deui aya nama. Beran kene kebogoh domba we aya nama lah. Oh no. Ya, hei, hey, tamane keur bobogohan. Tuing euy, hoi nya. Eh, sadina bobogohan. Eh, nama datang bobogohan. Kasih Tia naga yang nama ngeskohol. Aing mah bobogohan yang domba. So, oh, ma. Oh, no. Lah, oh, ini siya naik bobogohan yang domba. Naik ngawin domba. Bro. Nah, siya, maya, tuh. Tuh, kabur-kabur ini, kabur-kabur, tak.